Apa teh penyanyi senior anu bolong-bolong? Eueuh. Aya. Evi Tambalan. Anjing. Laguna teh dengarkanlah laguku. Evi Tamala. Evi Tamala eta. Eh di dirimu bagaikan rembulan kan jelema eta kan? Evi Tamala anjing. Aing Iya teh tambalan cek abi bolong-bolong. Evi Tamala eta mah. Tamalan. Naon teh. Nya teh Evi nya. Evi Tamala. Hampura teh Evi da ieu sebenarnya masih ieu nu mamatahan. Mana nu ka abi itu kameramen. Nah, makanya ka abi. Abi mah teu ngiring-ngiring, abi mah kecalik tuh kameramen Pak Iwan.